Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami Abdi Rizky Soalia di kelas 11 IPA 2 bade nembangkeun kawi anu judulna Payung Bandung. Di mana-mana, di kampung di kota, tos kakoncara, duh nikmat rasana. Sampe asalna teu direka-reka, naon namina duh mata kabita. Peuyeum Bandung kamasur, pangaosna teu ku sadaya kagala sepujang murang kali. Mangga cobian bili penasaran, peuyeum ti Bandung henteu sambarangan. Sekian dari Abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.